Kumaha? Naon? Lapar teh. Itu juga kayak itu lah. Assalamualaikum teh atuh. Jatah jatah mana-mana. Jatah naon ieu? Iya jatah ieu. Dagangan. Iya lapak lapak iya balak-balak. Kumaha? Kumaha ieu? Naon? Lapar teh. Lapar. Beuteung anggar kudu dieusian kumaha mana teh? Gawe teh hasil-hasil. Nyuk we urang di dieu. Beuteung kemerdekaan. Kemerdekaan. Merdeka mah yuk. Aduh barang motor, barang motor aing. Urang naik naon? Modalnya muni cek teh. Ah, juga mana neangan. Eta sih, eta sih. Si eta peta peta jatah sih terus juga mere-mere. Heuh, Kan dagang bala. Jeung sangu. Kadang emang balik tinggal kurang. Mopok sia dagangan anak. Kayak bala-bala. Gehu. Cobaan pentan di japren japren lah. Masang waktu di imah. Heuh, kalau ngaliwat gitu. Heuh. Anda. Kumaha teh ditagih. Bebas. Siap atuh. Kita banget pernah belelan gitu biasa. Juwet sama banget. Apa ini tuh Cici? Aku jadi rame kan gitu. Oke aja jalan cepet. Ngelapan anak kudu dieusian. Heuh, lain masalahna kalau udah duit teh da banget. Ulah dicurhatin. Lamun lapar mah dahar we atuh. Geus da masalah dahar mah anger kudu teh. Hayam mah teh. Ulah dicurhatkeun, hayu urang neangan, urang gini heula ayeuna. Ka mana? Eta omah ka kalapak Kiono eta. Heeh, siap. Omah teh kamari geus hasil-hasil. Lamun hakanan eta jukut teh teuingeun we mah. Udah mah. Itu juga kayak itu lah. Assalamualaikum teh atuh. Salam. Edan datang. Tutung jeung naon ieu teh gorengan. Nu meuli geus mareul ah. Terus ngomong naon deui? Bohong ada. Ada tuh. Gogok. Duh, orang ada nggak bohong. 5.000-an. Mangga Neng, 5.000-an wae Neng. Tapi harus tagihan ieu lah ada deui. Oh siap Neng. Da ieu mah tututna tutut asli orarageung. Tutut ieu ieu teh si Marisol. Tutut Marisol di badan ieu ieu teh. Arageung tututna tutut si Marisol. Dong ditagihan ada sekali. Buatan buatan Coono. Iya, lada. Siap Neng. Dua, dua, iya. Dua dua sendok. Iya, Neng lah. Iya. Wilujeng menikmati tutut Ceono, tutut si Marisol pokokna mah Ya, enak. nuhun ya. Nya sami-sami, Neng. Mana duit teh duit teh? Jatah jatah mana-mana. Jatah naon ieu? Iya jatah ieu dagangan. Iya lapak lapak ieu balak-balak ngeunah jiga Oh, ieu. jatah. Tapi lah ieu balak-balak. Bet boro-boro jatah jatah sia teh. Boro. Dagangan keur ti isen kieu teh kosong ka mana karep. Ah. Eh. Tapi lah ieu. Buru-buru jatah bapak. Jatah ti mana bae hebat. Boro, iya. Nyaho usaha keur tari isen kieu. Iya balak-balak ngeunah jiga ieu. Bala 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 eta sia geus ngagubug hiji koplok. Ngeunah, ngeunah. Geus ah. Antem wae. Awa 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 jatah jatah awa awa ka ditu geus. Buru, buru, buru. Liar, liar geus ka ditu. Ka ditu gawa jatah-jatahan. Dipahekeun. Hayang cabok mun pahekeun. Bahekeun baos kabehna ieu mah. Kumaha ieu dunungan ieu tingali mere conoh jalan. Naon deui maneh? Itu galak aing kan bere hiji gerak di am-am. Nah, aku naon? Teu wani maneh. Lain teu wani. Tapi ge awewe atuh. Urang oge ieu dibere bawa hiji we ieu babana urang di lapak. Aku naon galak ka maneh. Ku aku bukti kabeh. Urang mau bagi dahar. Nah, kan ieu amek-amekan si orang di seblok aing tuh. Iya, ku minyak. Minyak panas. Da pantes maneh mah seblok oge kitu atuh. Nah, ieu babana. Teu ngarasakeun yang lapar nungguan maneh teh tadi teh. Ter duit mah dong gubuk bala-bala. Ieu babana oge. Kuat. Eh kumaha tuh? Keburu kan itu? Asal aja orang samperkeun bro. Keburu atuh. Ih, aku. Nah, aku Naon ti awakna? Rumah sakitnya orang mah. Ayo buru urang. Eh, dagangan keur tarari iseun kieu teh jeung jupran japren teu pararuguh teuing. Ku aing lamun ka dieu deui tah nu duaan si Toglo. Dilaporkeun gerang teh ka si Bahdadi lah bet jeung aya sagala japren-japren teu pararuguh keur usaha kararieu teh ti iseun lah. Bet mana di nu mareli es kelapa muda. Minta euy, minta. Minta naon sia nyaho keur dagangan ti iseun. Baik ka mana eta? Eta ieu lah kalapa muda alus Oh, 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 ka ditu ka ditu ka ditu liar. Eh, buru, buru. Ka ditu liar ah. Awa awa awa. Nyepengan, nyepengan ulah ka ditu. Meh teu lieur nyepengan tah dina ieu nyepengan. Usaha keur tarik iseun kieu. Jatah jatah. Awa awa awa. Eh. Tuh, silakan. Ayo, rek naon deui ieu? Lain banyak lebih teh merek aja. Heuh, boro-boro merek ka si Toglo nyaho keur usaha teh iseun kieu teh. Aku nu ngarti meureun da ieu teh saha nu ngamankeun di dieu lamun eueuh di dieu mah sok. Alam boga si Abah Dadi eceu mah. Saha Abah Dadi? Abah Dadi. Ngaruh gitu. Ngaruh. Eh, pokokna mah di wilayah dieu mah. Cing, amprokeun ke mah bener tah Abah Dadi ngaruh. Oke, kalem can datang si Abah Dadina. Kan tinu ngeunah ka pemuda. Hah? Ada kembali atuh. Kasep. Ah, Teu boga duit. hah? Ah, teu boga duit. Bawa, bawa, bawa. Atuh. Bawa kabeh lah. Arek dibikeun mah. Moal. Aing kan dilaporkeun ka si Abah. Segala dagangan kudu digula ada mah ngeunah sih. Bae ieu mah hungkul. Teu ngeunah heula. Supaya gubuk jeung gulana. Usia mah rek main we kudu. Heeh, mengerti perasaan wanita atuh. Teu ngeunah heula. Bawa bawa. Teu ngarti si eta mah. Anak buah teh. Montong teu ngeunah heula can aya kejona sia teh. Kudu kejo ka bareng kumpul. Eueun can nyangu. Bada nyangu di mah. Tara. Cik paraban atuh kami teh. Demi kesejahteraan bersama. Salaki uing teh tara di paraban. Ah, Nah, ka mana salaki? kapan can balik? Rek kamari nelpon cenah rek balik minggu ayeuna peuting ayeuna. Di mana? Hah? Usaha naon salaki teh? Hah? Usaha naon? Can balik-balik. Teuing usaha naon salaki? Ayo coba cigalalai diantep wae. Hah? Da baleui diantep teh. Gua geus ngerak, lain baleui deui geus ngerak. Ngopoe moyan, balik tengkakeun. Semua warga Indonesia masuk Ciberem TV dikarenakan ya Allah dagang bala-bala pakai daging sapi. Ihuy. Ihuy. Mengerikan. Teuing air reuan. Ngeus ai tuluy kan. Tuluy goblok. Kuru. Boro teuing mana moal. Naon? Sok atuh ieu bala-bala pake angin ku aja. Itu mana we pake angin. Alah, ieu geuning nyaho. Boro atuh. Bang kaot pake angin beungeut. Usaha ke tari isen kieu kudu mere kana kitu patut. Boro tah. Boro ai kawani saeudah. Boro atuh. Tang ka ceueut. Boro. Awas awas cicing geus ka ditu balik geus ka ditu. Liar. Hasil euy. Geus ka ditu liar. Ke mana eta? Oh, ngajagaan mana bisi nyokot. Boro atuh kieu lah. Main raco. Boro ceu. Awas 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 geus ka ditu awas. Awas. Boro ceu. Eh, aduh, pada. Ya, andai mengerikan. Hihi. Oh, ya Pak Eman oh. Aya Pak Eman aya. Ah, Pak Eman. Lain di syuting eta ieu Ciborong kuliner. Oh, Ciborong kuliner iya dong. Uduan. Halo guys. Sono uih deui. Eh, Ece di mana? Ece teh kamari teh ngababarkeun heula. Ngababarkeun? Nya, modal. Jangan salah kitu uih uih. Teh maot. Ongkos teh balik tapi ngababarkeun eh Ece teh kumaha? Kapan eta mah teu kahaja ngaja. Dewek kudu mah. Ece teh di OTW kudu mah. Itu gerega teuing. Ya enak wawancara ka Ece. Sok Ece. Ece teh kamari teh Ece teh nu naroskeun ka mana Ceu Ono, Ceu Ono, cenah saur abi teh Ceu Ono mah kan tujuhna saur abi teh. Tapi alhamdulillah geuning Ece teh jumeneng keneh nya. Nya, kapan Ece teh nuju atos lahiran heula Ece teh. Oh, ngababaran. Muhun babaran. Tapi abi bade naros, nah abi teh sababaran pan saroge teh uih-uih. Kapan meureunan duka kumaha eta teh teu kahaja meureunan nyaho melendung we Ece teh. Eh, siap. Eh, kamari tukang naon kali ka bumi Ece? Eh, loba tukang telebug, tukang giribig, tukang tolomo. Ari budak bentuknya tiga naon ayeuna? Ya sepanuk. Lain jiga sepanuk. Aing ngajuru bijil itu bijil dong, bijil doma. Aduh, gertakeun. Oke, Ce, nuhun, Ce. Ya, Ece teh ayeuna mah alih provinsi. Oh, Ece teh di dieu teh. Profesi lain provinsi. Alih profesi. Jadi icalan bala-bala sareng kelapa muda. Kelapa muda. Oh, lengkapnya. Seueur geuning di dieu mah nya alhamdulillah. Tututna, tutut monggo tututna. Tutut tutut saha eta? Tutut saya bagenit ya. Tutut Marisol. Eta bahanna ti mana ti bagenit? Di bagenit. Wih, subhanallah nya. Berarti melimpahnya harta bagenit teh nya. Segala aya. Melimpah lagi pokona mah iya. Bagenit mah banyak penghasilannya. Ieu mah susu naon ieu? Selumputan. Selumputan eta mah. Ada oke lagi pendekatan ke Ceu Ono ada. Gitu mana mah KW teh kasar kumaha tuh. Atau sedulunya. Nya. Netizen semuanya. Coba dagang lah. Iya. Oke. Ece mau dagang dulu. Oke. Semoga Ece bisa naon ngaranna teh anu tuluy mah. Oh, Ece bisa berlanjut. Eksis terus. Eksis. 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 Sebelum TV. Belakang. Nah, di sini banyak penonton guys, alhamdulillah bilang layar. Ini penonton setia Ciberem TV guys. Mengerikan. Pasukan hotspot semuanya. Bagaimana? Semuanya, Pak. Ada ibu di mana ya? Ini guys. Iya, ayo ibu, ya ibu. Ibu di mana ibu? Di Ciberem. Oh, oh, ari tadi dinten aja naon? Nganggur. Dinten motivasina kumaha we ayeuna teu mangga we. Ya gaduh kecurhatan gitu kan pemerintah. Ieu nepangkeun ieu masri masyarakat riweuh ieu. Aduh alhamdulillah nya. Kemarin seueur kegiatan guys, terutama ieu nu ari salat pokokna mah seueur kegiatan. Alhamdulillah susu murtad tacan dadasan nuju nyarakeula itu bahana. Mohon guys, paling panjang kali mak, mak, ada panjang ayo. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Ibu, di salah naon, Bu? Dagang lagi. Nah, ini dia mah. Nggak gua juga jurik bener dia lho. Bari naruh sama mentanya. Ini kaki hutang gitu. Cek tapi kan hiji deui tuh, bawa kan menuju mulas pengen tanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak, masih mantan, Pak? Merdeka. Merdeka heula. Jadi, jadi merdeka heula, Jadi calon anu kudu teh. Ah, sarupami katuangan we ieu mah. Mohon, calon murang kali unggulnya. Kang Abi tanya. Ulah? Kang Abi aya tuh. Ah, tah aya dadona teh tacan di damel atuh. Sabarahaan? Aya naon ieu? Agar ya mah. Agar tuh, hei. Bersih kieu nya. Iya. Sabarahaan? Cebu. Seribu. Murah gila nya. Murah gila tuh. Ari naon ieu? Teh dokut. Dokut. Ari hartosna dok teh naon? Nah, bisa. Dokut. Put, ai put teh taribu teh put. Oh, tadi Dok jumputnya, dokut mah. Aduh subhanallahnya seorang alhamdulillah berkah berkah berkah. Ya, Kamari deui oke, alhamdulillah itu mau kasih tahu. Kabar dilatih udah dagang kumaha teh. Oh, mengerikan teh. Oke, thank you ya. Belum udah dasar jadi can KB hampur aja. Lanjut ke maghrib ya. Lanjut di season berikutnya yang lebih lengkap lagi kan. Jualan TV. Mengerikan. Baik. Baik. Ayo. Neng mantan. Tong dibere, tong dibere. Neng mantan. Bang, bang dibere ngaran. Si pipis na acingan, kejibruk atuh. Maluan dia. Tong ditahan sih. Iya, lemah nenet. Dot dot si kuat si kuat. Kan untung udah sakit mah aya di Bandung tuh kemana-mana. Geus gas kok, hari mau ka ngobrol ya mah hari wagas. Geus gelas hari wagas. Geus gelas buat di sana. Aduh. Aduh, ya Allah. Gepling serius. Oke guys, nuhun guys, ampura guys. Aduh, nuhun bisa, nuhun bisa. Alah.